Simkuring Rifanafal Hakim di kelas 11 IPS Tiru di SMA Negeri Hiji Majalaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga urang panjatkeun puji sinareng syukur kadat Allah anu Maha Ghafur anu anjeunna parantos maparing kasehatan ka urang sadayana. Sholawat miwah salam henteu hilap oge urang limpah curahkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargana, ka para sahabatna, ka para tabi'in, atba'ut tabi'in, dugi ka selaku umat akhir zaman nyaeta urang sadayana, amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu mata pelajaran Indonesia kelas 11 nu kusimkuring dihormati Ibu Ingrid Widian Siam Abdi anu di ayeuna di midangat ayeuna bade nepikeun biantara nyaeta biantara mieling kemerdekaan Indonesia. Kukituna urang dina danget ieu abdi bade ngemutan ka rancangan sadayana, ka masyarakat sadayana, bahwa kemerdekaan Indonesia teh dibenangkeun teh henteu ku cara anu babari atanapi cara anu gampil, tapi urang sadayana tiasa merdeka ieu teh kusabab perjuangan urang sadayana sareng doa anu tiap unggal dinten didoakeun ka Allah, maka alhamdulillah Indonesia tiasa merdeka. Kumargi kitu abdi ngemutan bade mieling mieling kemerdekaan HUT Indonesia anu ka-75 ieu nyaeta mieling jasa-jasa karuhun-karuhun urang anu parantos gugur di medan laga dan di kemerdekaan Indonesia ieu. Kuhalna kitu simkuring salaku rakyat Indonesia anu parantos nyicingan ieu nagara, nyicingan ku ngeunahna tanpa aya kudu ngusir penjajah, da ayeuna simkuring tiasa cicing di ieu pertempatan teh karena jasa-jasa karuhun-karuhun urang anu kamari bertempur di medan laga. Ku sakituna simkuring ngajak rencangan sareng masyarakat nu sanesna hayu urang cintai ieu nagara teh, urang cintai ieu nagara, ulah dugi aya ulah dugi aya pembunuhan, perselisihan, ulah aya dugi deui perang antar saudara di ieu nagara. Kusabab kitu, kusabab urang parantos merdeka. Jadi nitip simkuring ka generasi muda cing bener-bener ngajaga ieu nagara, ulah sampai lengoh dugi ka penjajah bangsa asing dongkap deui ka ieu nagara. Kuhalna sakitu nu cekap ku tiasa kahaturkeun ku simkuring, hapunten bilih aya kalepatan atanapi kaluluputan anu disangaja anu dihaja atanapi teu dihaja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.